Di hiji leuweung hirup hiji beruang anu namina bero. Bero teh beruang anu gendut pisan. Tapi anjeunna dipikasieun ku babaturanna kusabab miboga rarai anu awan rupa. Bero teu gaduh rerencangan hiji-hiji acan. Bero resep pisan kana madu. Unggal dinten anjeunna osok milarian madu ka unggal tempat di luhur tangkal. Dina hiji poe bero pepenak jeung hiji bajing anu sombong namina Tubi anu nuju ngumpulkeun dahareun karesepna nyaeta kacang di luhur tangkal anu gede pisan. Teras di luhur tangkal eta oge aya bero ninggal aya sarang nyiruan anu aya maduan, tapi tangkal eta luhur pisan. Hai bero, anjeun tangtos hoyong banteun madu di luhur tangkal ieu pan. Anjeun moal tiasa nyandakna margi anjeun teu dugi ka penculut tangkal ieu, sanggem Tubi. Heueuh Tubi, bisa teu anjeun mangmawakeunna kanggo kuring, sanggem bero. Abdi embung margi anjeun awan rupi nyempu. Abdi geuleuh ningali anjeun, kalawan nada anu sombong sanggem Tubi. Mangga abdi bade miyos milari madu anu lain, sanggem bero. Cikeneh bero hoyong miyos, manehna ngadenge hiji hal anu labuh ti tangkal. Tetela eta teh kajang kaduh Tubi anu manehna kumpulkeun. Tubi oge ngiring ujug-ujug labuh. Gorowok Tubi. Kalawan enggal bero langsung nyerek Tubi anu ampir wae ujug-ujug labuh. Rumaos atos diselamatkeun ku bero, Tubi oge rumaos boga salah. Kaliwat manehna neudah hapunten luhur kalakuan songongna. Hapunten abdi bero margi atos songong jeung ngagorengkeun anjeun. Sanggem Sumbi kalawan nada boga salahna. Kaliwat bero oge ngahapunten. Jeung Tubi oge hoyong ngabales kahadeanna bero kalawan mangmawakeun madu di luhur penculut tangkal kanggo bero. Kaliwat maranehanana ngabatur jeung silih digawe bebarengan. Bero anu ngumpulkeun madu jeung Tubi anu ngumpulkeun kacang. Lamun bero hoyong madu, Tubi oge langsung mangmawakeunna jeung lamun Tubi ujug-ujug labuh, bero langsung enggal nyerek bero. Amanat anu tiasa dicandak dinu dongeng nyaeta ulah manten jalmi ti jabina wae. Nanging lamun urang ninggal jalmi ti sae hatena atos tangtos jabina oge sae kawas paribahasa Sunda batok bulu eusi madu. Rupana awon atawa tampangna kirang ngayakinkeun nanging pinter jeung bager jeung sae budi bahasana.